Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Radina billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Sabadana muji syukur ka Allah Ta'ala kalayan widi sareng kudrohna. Alhamdulillah simkuring tiasa nepangan dari pamirsa dina hanca anu maneu nyaeta ngungkap pirang-pirang rusiah ayat-ayat qauliyah sareng ayat-ayat kauniyah nu nembrak ayeuna boh engke jaga. Alhamdulillah kalayan widi anjeuna urang sadaya dikersakeun keneh sehat dohir batin oge salawasna ngarep-ngarep pahala ganjaran rahmat magfirah sareng ridho Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi urang sadaya salawasna kenging panangtayungan anjeuna salamat ayeuna di dunya, isuk di alam barzah, jaga di akhirat. Pamirsa nu sami-sami miharap dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah dina danget nu ayeuna simkuring seja ngadadar ngaguar perkawis runtah akidah. Kangaranan runtah tangtos sanes pulungeun, tangtos sanes alaeun. Kangaranan runtah mah piceuneun,
Tapi tangtos upami teh mah runtah nabungkeuleukan nya upami teh mah runtah eta teh bau, urang wayahna kudu singkil. Upami ngangge raksukan model kieu mah meureunan diudar heula, disalin, digentos, ngangge raksukan anu kinten-kinten nyetel jeung naon anu rek digarap ku urang sadaya. Tos singkil, tos panceg, nembe ku urang teh dirawu, diwadahan, dipiceun atanapi diamankeun. Upami teh mah eta runtahna organik, urang kubur wae. Kali kubur insyaallah eta runtah teh bakal salamet atanapi urang salamet tina eta runtah. Salamet tina bauna, salamet tina rupa-rupa balukar akibat tina eta runtah. Tah pun kitu deui dina akidah. Urang kudu waspada tinggal permana yen teu saeutik tulisan omongan atanapi naon bae anu patalina sareng akidah. Nanging sabada ditelek-telek, ditilik-tilik, ditalungtik, horeng, ieu tulisan teh, ieu omongan teh teu mawa ka jalan anu bener. Alias jalan anu sasar, jalan anu mengpar. Ku kituna urang kedah singkil, utamina jalmi-jalmi anu ngarti kana bag-bagan urusan akidah. Gewat eta jait, gewat eta angkat, piceun. Piceun sing jauh, kubur sing jero. Insyaallah eta runtah teh moal kaangse ku jalma-jalma awam pada umumna, nanging parantos diamankeun ku ahlina. Tah sim kuring sanes atanapi teu ngarumasakeun ahli, teu ngarumasakeun bagian tina ulama. Ngan ieu mah boga saeutik pangarti yen zaman kiwari, zaman medsos, loba pisan omongan-omongan, cariosan-cariosan, status-status, ya aya nu nyebut oge ayat-ayat medsos anu upami di Bandungan mah ditelek-telek eta teh eusina runtah. Kokotor. Lamun patalina jeung akidah mah bisa ngotoran akidah urang sadaya. Tah nu mawi sasiereun sabeunyireun urang pedar perkawis runtah akidah. Sababaraha dinten kapengker pamirsa, urang pada uninga yen salah saurang tokoh inohong nagara ieu netelakeun di antawis cariosanana teh nyaeta Tuhan kita bukan orang Arab. Jadi kalau saya berdoa, maka selesai sholat saya berdoa, nah maka saya berdoa dengan bahasa Indonesia, dengan bahasa saya, karena Tuhan kita bukan orang Arab. Tak, aya kalimah Tuhan kita bukan orang Arab. Tuhan kita bukan orang Arab. Cing, nu kieu kira-kira ieu teh cariosan anu pepel, pejel, mundel, atanapi cariosan anu taya faidahna, taya manfaatna, atanapi runtah. Tah, urang tilik tina aspek tina jihad, tina sudut pandang tetempoan ilmu akidah. Anu kahiji, ungkara Tuhan kita bukan orang Arab, ieu teh geus nyaruakeun. Tapi urang husnuzon we, urang husnuzon ka jalmina yen maksudna mah panginten sanes kadinya panginten. Tapi upami anjeunna ngungkarakeun kalimah, oge kalimah ieu teh jadi viral, tangtos ieu bahaya. Margi teu sadaya jalmi bakal nafsirkeun nyurahan eta kalimah teh ku ilmu anu
lempeng. Teu saeutik saliwat jelema anu saliwat langsung ditampa kitu bae. Tah husnuzon mah panginten lain eta. Tapi upami ku urang ditalungtik ieu kalimah teh ieu ungkara teh nu ngomongna hartina geus nyaruakeun Allah Subhanahu wa taala jeung orang jalmi, Masya Allah. Padahal sakumaha kauninga yen Allah Subhanahu wa taala parantos ngadawuh laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Dina surat Asy-Syura surat ke-42 gitunya ayat 11. Yen Allah Subhanahu wa taala netelakeun teu aya hiji teu aya naon teh perkara teu aya hiji oge anu sarua anu akur sareng anjeunna. Oge anjeunna As-Sami Al-Basir. Mangadangu tur maha ningali. Jadi tekenging urang nyaruakeun Allah Subhanahu wa taala jeung makhluk-makhlukna. Kalabat manusia tekenging. Laisa kamitslihi syai'un. Teu aya hiji oge anu sarupa nyarupaan jeung anjeunna. Anjeunna teu nyarupaan makhlukna, oge makhluk teu aya nu sarupa jeung anjeunna. Oge Allah netelakeun yen dirina ahad. Ahad teh tina zatna, oge tina sifatna. Kalabat oge tina af'alna. Zat Allah ahad. Teu tiasa ku urang teh umpamana di naon teh di talungtik gitu, naon gitu tah zat Allah teh moal tiasa. Margi zat Allah mah hiji-hijina zat gitu. Oge dina sifat-sifatna sok sanaos Allah mibanda sifat Ar-Rahman, Ar-Rahim, As-Sami, Al-Basir jeung sajabana. Oge makhluk-makhlukna teh aya anu mibanda sifat-sifat sapertos sifat Allah taala nanging beda. Eta mah ngan saukur sarua ditilik tina basa, ditilik tina kecap hungkul. Anapun maknana, anapun harti anu jerona mah teu beda sama sekali. Jadi tekenging urang nyarupakeun Allah jeung makhluk-makhlukna. Atanapi nyarupakeun makhluk-makhlukna sareng Allah Subhanahu wa taala. Pan urang ge baheula sok nalar wujud kidambako mukhalafatul lil hawadits. Mukhalafatul lil hawadits ya akidah. Malah saur ahli ilmu akidah mah jadi urang teh wajib ayyakula amantu billahi wa rusulihi jeung saterusna. Jalma nu iman manehna wajib ngungkarakeun naon nu aya dina batinna luyu mutabik cocok jeung naon anu dikedalkeunana. Jadi lamun urang hayang disebut iman anu sampurna tah eusining hate teh kudu akur jeung naon nu diomongkeun. Kudu akur jeung nu diomongkeun nya. Upami teu akur jeung nu diomongkeun berarti bohong. Hartina bohong. Urang kuring iman ka Allah. Tah nalika urang dina hate teh tasdik ngabenerkeun yen Allah teh Rob urang, Rob kuring, dina kedah ucap ge kedah sami. Margi upami dina kedah ucap beda hartina urang teh tojaiyah. Nu kitu mah disebutna teh jalma munafik. Ari munafik teh naon teh beungeut nyang hareup hate mungkir. Tapi da ieu mah tibaliknya. Nya. Ieu mah ngomongna teh justru ari ngaku nama muslim tapi dina omongan jiga lain muslim. Tak ieu masalahna. Tanu mawi sakali deui kade
waspada tinggal permana boh kana ucap, kana status, kana seratan-seratan anu ringkes gitunya zaman ayeuna mah status sing ati-ati margi sakurang-kurangna lamun urang nganyakeun ngaestokeun tuluy urang cicing henteu negor teu ngageunggeureurkeun bisa jadi urang teh panuju nu disebut sukuti teh cicingna urang teh hartina sanuju hartina panuju tah sim kuring kalebet jalmi anu teu panuju teu satuju lamun nyebutkeun Tuhan kita bukan orang Arab. Ieu mengpar tina akidah anu bener. Allah mah teu bisa disaruakeun jeung sakabeh-kabeh makhlukna. Titik. Teu aya harga tawar teu aya. Di dieu mah harga mati. Hargana dikunci teu meunang di tawar-tawar deui. Eta nu kahiji pangintennya pamirsa. Jadi teu bisa disaruakeun jalmi sareng Allah Subhanahu wa taala. Margi luyu sareng firman anjeunna laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Anu kadua, ku ieu ungkara aya isyarat yen Tuhan Rob pangeran teh boga sekeseler berbangsa dan bersuku eta laras upami teh mah naon aya panalungtikan ahli basa cenah yen basa nu pangloba-lobana dipake di alam dunia ya, hartina loba nu make penutur dina basa Indonesia mah nu panglobana dipake teh bahasa nu aya di ieu dunia bahasa nomor hiji mah nyaeta basa Tiongkok cenah kusabab nu makena loba pangloba-lobana jalma ngagunakeun basa teh cenah basa Tiongkok cenah. Anapun bahasa Arab mah kirang langkung duka kalima duka kagenep. Handapeun bahasa Inggris. Handapeun bahasa Spanyol. Jadi loba keneh nu make bahasa Tiongkok, bahasa Mandarin, bahasa Spanyol, ya, bahasa Inggris tanembe bahasa Arab. Kitu ceuk panalungtikan mah. Bahasa Indonesia mah upami telepat ranking sabaranya. Lah hilap deui. Pokona mah kalebet bahasa anu memang loba anu makena. Alhamdulillah. Bahasa Indonesia teh loba dipake. Banyak penuturnya. Alhamdulillah. Kan urang sing ingat yen basa teh lain meunang urang, tapi basa teh kenging anugerah tinu nyiptakeun bangsana nyaeta bangsa Indonesia. Pangna disebut bangsa Indonesia teh kusabab boga basa. Nyaeta bahasa Indonesia gitu. Tahku ungkara Tuhan kita bukan orang Arab jika nu mere isarah atau mere kesan lah. Cek bahasa Indonesia nama terkesan yen Tuhan teh berbangsa, bernegara, bersuku gitu. Nya. Ieu lalawora. Jadi nyarupakeun Allah kahiji tina zatna ya. Zat Allah disarwakeun jeung jalma teu meunang. Teras ayeuna sifat. Sifatna teh nyaeta berbangsa, bersuku, bernegara dan berbahasa. Jadi meureun anggapan anjeunna mah Tuhan urang mangartieun bahasa Indonesia. Jadi teu kudu ku bahasa Arab, pan eta teh salah. Salah. Hartina geus nyaruakeun Allah jeung jelema, jeung sifat jelema. Nu tadi mah zatna, ayeuna mah sifatna. Mangkaning saur Imam Abu Hanifah sing saha anu ingkar, sing saha anu kufur ka Allah, boh zatna, boh sifatna,
eta teh fahuwa kafir, eta teh kafir gitu. Teu aneh upami aya sabagian ulama di urang nyebutkeun yen ungkara anu kaluar tina lisan hiji jalma nu nyebutkeun Tuhan kita bukan Arab, ieu teh sarua jeung murtad. Naudzubillah. Tapi orang sakali deui husnuzonnya, husnuzon panginten hilap atanapi nya lah kurang pangintennya kurang kosakatana kurang janten we medal ucapna teh kawates ku kosakatana nu aya dina otakna ieu mah husnuzonna mung tetep upami ngungkarakeun ku ungkara model kieu teu bisa dibenarkeun. Urang kudu yakin yen Allah teh Allahu Rabbul Alamin. Pan urang ge unggal dinten alhamdulillahi rabbil alamin. Unggal dinten sabaraha kali cobi. Nya, minimal lamun teh mah tara sunat 17 rakaat, minimal urang teh ngedal ucap alhamdulillahi rabbil alamin 17 kali. Salianti pahalana ageng oge sangkan urang yakin yen Allah teh Rabbul Alamin, Tuhan alam semesta. Ya. Pangeran Rob anu murbeng alam. Jadi Allah teh sanes Rabbul Arab, tapi Rabbul Alamin. Sanes suku bangsa wae, tapi alam semesta sadayana. Allah anu Robna teh, anu jadi Robna teh. Allahu Rabbul Alamin. Catatan nu kadua. Anu katiluna, urang kudu yakin yen Allah teh mibanda sifat-sifat anu agung, sifat-sifat anu mulia. Tah urang apa sifat anjeunna teh tangtos teh sambarangan. Para ulama sesepuh urang parantos ngarumuskeun yen di antara sifat-sifat agung kagungan Allah Subhanahu wa taala di antawisna nyaeta sifat kalam, sifat ilmu, kalam, kudroh, irodah. Ta aya nama sifat kalam we, sifat kalam. Nya kalam teh omongan lah, omongan teh bisa ku tulisan, bisa ku sora, bisa ku rumus, bisa ku naon lah. Kalam kalebet bahasa isyarat. Ta anu nuju heboh geuning nuju viral ayeuna menteri sosialnya maksa ka jalmi anu tuna naon kamari teh, tuna rungu. Anu nyariosna nyalah henteu lancar kitu, henteu alewoh. Dipaksa kudu nyarios lancar. Saur anjeunna teh ngarah capetang cenah da moal tiasa atuh Bu, tong dipaksakeun. Namina ge jalmi anu boga kakurangan. Sakolana ge khusus sekolah luar biasa. Sing emut malah dina widang olahraga ge aya paralimpik. Khususon keur jalmi-jalmi anu sarwa kakurangan. Nah anu teu ngadangu, nah anu teu tiasa nyarios, nah anu teu gaduh sampean, nah anu teu gaduh panangan jeung sajabina. Matak dipisahkeun. Dipisahkeun teh lain hartina diskriminasi sanes. Nanging dipisahkeun teh da supados adil gitu. Manya ayeuna anu teu gaduh sampean, teras ngengge sampean palsu, teras di lomba larikeun sareng anu normal tatangtos. Sanes ngahinakeun mung imah supados adil gitu. Merenahkeun urusan dina tempatna. Aya jami nyariosna teu patos bentes. Nah, teras sabada diparios aya naon teh aya kakurangan, ada kelainan tina alat-alat tina organ badana nya teu tiasa disamikeun. Tah Allah teh sakali deui mibanda sifat kalam. Mibanda sifat kalam. Urang kudu yakin. Sarta sifat kalam kangge Allah mah ulah dihartikeun siga urang. Ari urang mah pan kalam teh ngomong teh
Kahiji lamun kalamna ku tulisan hartina urang kudu boga leungeun. Kudu boga leungeun. Kieu we contohna. Kudu boga leungeun, kudu boga pulpen. Nah, lamun teu boga alat berarti urang teh moal bisa kalam. Lamun dihartian kalam teh tulisan. Kudu bisa nulis, kudu boga rumus, kudu boga huruf sajabana. Upami kalam dihartian sora, tah model kieu. Ngan kalam boh tulisan, boh omongan eta mah kakeunaan ku hukum naon ngaranna teh? Hukum mukhalafatul lil nanti kakeunaan ku hukum hudus. Aduh, hilap deui pamirsa. Hudus teh anyar gitu. Heubeul anyar, eueuh kan gitu. Tak ari sifat makhluk mah dina kalamna mimitina eueuh, tuluy aya, tuluy eueuh. Leres. Upami nyarios. Urang ayeuna bade nyarios aya. Moal ujug-ujug urang teh ya, tapi kudu heula. Jadi aya nu ti heula, aya nu heubeul, aya nu ayeuna. Tah engke geus diomongkeun kabeh leungit. Tah nu kitu teh hudus. Tah ieu hukum teh teu tiasa dilarapkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Teu bisa dilarapkeun kana sifat kalam Allah Subhanahu wa taala. Tah nu mawi upami urang gaduh ageman, lamun urang ngadoa geus we cenah ku basa urang we. Da Allah mah lain bangsa Arab gitu. Eta teh lepat pamirsa. Allah mah kawasa nyiptakeun sagala basa. Nu mawi dina Al-Qur'an dina surat Ar-Rum surat ka-30 ditetelakeun ku Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi. Jeung sabagian tina tanda-tanda keagungan anjeunna nyaeta nyiptakeun langit-langit jeung bumi. Wahtilafu alsinatikum jeung rupa-rupa basa-basa marane. Malah cenah bahasa nu aya di kolong langit teh kirang langkung kana 6.500 na kaasup atanapi ngawengku basa nasional jeung basa daerah. Aya kana 6.500 na. Tah tina 6.500 teh upamana urang kahiji bisa ngomong bahasa Inggris, kedua bisa ngomong bahasa Arab, katilu bisa ngomong bahasa Jepang, keopat bisa ngomong bahasa Perancis, kalima bisa ngomong bahasa Mandarin atanapi bahasa Tionghoa. Geus disebut pinter. Hebat euy si eta mah. Nya bisa ngomong ku 5 bahasa, ku 6 bahasa, padahal eta teh ngan sabar persena. Nya mohon pan nurutkeun catetan, nurutkeun panalungtikan cenah ieu taroskeun ka Mbah Google. Taroskeun ka Mbah Google. Aya kana 6.500 na basa nu aya di kolong langit teh. Urang bisa 2 3 we basa anu nya loba dipake insyaallah. Urang teh bakal boga komara, bakal boga wibawa gitu. Teu kudu loba-loba. Nanging sing ingat yen eta teh bagian tina kakawasaan anjeunna. Anjeunna kawasa nyiptakeun langit jeung bumi, anjeunna kawasa nyiptakeun pendudukna, nu ngeusina, aya ahlus sama ahli langit, aya ahlul ar pangeussi bumi. Aya nu di luhur, aya nu di handap, aya nu di laut, aya nu di cai, aya nu di balong jeung sajabana. Tah nu kitu teh inna fi dzalika laayatil lil alamin. Tah nu model kieu teh bagian tina tanda-tanda kawasaning anjeunna keur alam semesta. Jadi Allah nu hebat mah. Nu mawi ngadoa ka Allah mah bujeng-bujeng teu bisa bahasa Arab, bujeng-bujeng teu bisa bahasa Indonesia. Bahasa isyarat oge cicing. Allah Maha Uningan.
Sok orang tong tekedah ngedal naon-naon. Padahalnya ieu mah lamun erek kasarna. Lamun teh mah teu bisa ngomong, teu kudu ngomong. Langsung we orang teh canduku kieu. Dina hate we gerenteskeun. Allah Maha Uninga. Wa huwas samiul basir. Nya. Sabab ngadanguna Allah teu siga ngadanguna urang. Ngadanguna urang mah kahiji kudu aya sora, leres. Mohon. Kudu aya sora. Tapi teu meunang laun teuing, teu meunang tarik teuing. Laun teuing teu kadenge, tarik teuing mata bonge. Nya, kudu sakitu hes we, nembe tiasa didangukeun. Tapi upami handap tina sekian hes atau napi luhureun eta matak ngaruksak ceuli urang moal tiasa. Moal tiasa. Jadi bujang-bujang anu dikedahakeun teu dikedahakeun ge Allah mah maha ngadangu, maha uninga. Nah, sabab urang percaya yen Allah teh lian ti mibanda zat oge mibanda sifat-sifat anu agung, sifat-sifat anu mulia. Nya kudu yakin. Sarta sifat Allah mah saur Imam Abu Hanifah ge yen sifat-sifat Allah mah lain makhluqat, lain makhluk. Sifat Allah mah lain makhluk. Beda jeung urang, sifat urang mah makhluk. Nya ngadanguna urang makhluk. Nya kilah cirina makhluk teh kakeunaan hukum hudus. Nya tadina teh aya leungit pan kitu. Tah sapertos abdi. Mimiti mah eueuh naon cicing. Terus nyarios tah aya. Terus geus nyarios teh leungit. Tah eta mah hukum makhluk. Hukum kangge Allah mah henteu kitu pamirsa. Jadi wayahna urang kedah diajar deui akidah, kedah diajar deui neuleuman deui sifat-sifat Allah. Nya, sok geura pedar, sok geura guar. Insyaallah omongan urang teh moal sambarangan. Moal sembrono, moal sagawaya, moal asal calangap, tapi make ilmu. Oh iya. Komo ngabahas ngeunaan Allah mah. Iya. Ngomong mamawa Tuhan mah hati-hati. Tong sagawaya kudu ku ilmuna. Nu mawi upami teu nyaho mah cicing bae lah. Upami teu apal doana cicing we. Ulah kieu teu apal doana urang teh. Ngadoa mah kunaon we teu meunang. Laras. Pira gede taros kieu cenah Bapa ari doa lebet ka masjid teh kumaha? Cenah teu bisa doa eta mah cenah ku hate we ku basa urang we teu meunang kitu. Teu meunang kitu. Aya doana anu tos maksurat wayahna nya wayahna. Jadi siga sinis nya siga naon ngaranna teh lah. Sentimen gitulah cek urang mah. Nah jalmi teh meuni siga sentimen ka urang Arab teh gitu. Nah urang Arab boga salah naon ka urang gitu nepikeun ka Tuhan kita bukan orang Arab. Aya naon jeung urang Arab. Aya masalah gitu. Ya, sabab keur sababaraha sebut we. Memang ya dina sajarah cenah. Tapi ieu mah salangkung lah. Yen cenah agama buhun urang mah lain Islam. Agama buhun urang mah lain Islam. Keyakinan komo Sunda mah keyakinan urang Sunda mah lain keyakinan Islam. Tapi keyakinan urang Sunda mah geus aya ti karuhuna. Tapi da urang Sunda kitu-kitu teuing nya. Henteu da memang meureunnan ari beneran mah da kumaha anu nyiptakeunana. Lain masalah buhun jeung henteu kitu lain. Lain masalah karuhun jeung lain karuhun lain. Da eta mah lain masalah pokok. Da masalah pokok namanya eta Allahu Rabbul Alamin. Masalah pokok nama yen urang salak urang Sunda boga keyakinan yen nu nyiptakeun urang seler urang, basa urang, tuluy ciri khas nu mandiri suku urang, seler urang teh Allah Subhanahu wa taala gitu. Loh sareng ayat anu tadi, wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi
ikhtilafu alsinatikum inna fi dzalika laayatil lil alamin. Itu eta nu katilu. Nu kaopatna pamirsa, seolah-olah ieu ungkara teh mere isarah. Mere kesan lah gitu, mere isarah. Ye nu ngomongna teh kabawaku emosi, kabawaku sakaba-kaba. Margi dina medsos anu ceuceub nu ngewak kana Islam teh wah loba pisan. Loba pisan. Sok we urang Bandungan ustad-ustad anu kahot lah. Nah Ustad Abdul Somad, Ustad Adi Hidayat, sarang ustad-ustad nu sanesna tah nembe sim kuring sakedik ngabandungan tausiah ti Doktor Zarkasinya. Anu ti gontor teh ya. Da loba pisan atuh anu nyawadna teh. Nu nyawadna teh nya ting urang Islam, ting lain urang Islam ngan omongan teh nya cek abdi kitu, omongan teh asa eueuh salahna tapi nah atuh dijejeleh bae eta masalahna mah. Nya. Jadi anu ngaluarkeun statement ieu teh siga kabawa ku sakaba-kaba. Ya, siga kabawa caahna jalma-jalma anu ceuceub ka urang Islam. Nepikeun ka nu dihina teh lain Islam na hungkul, tapi naon wae nu aya hubunganana jeung Arab. Bahasa Arab, baju Arab, istilah-istilah Arab tah eta teh kumaranehna mah dijadikeun guyonan. Anu dina akidah mah disebutna teh istihza. Memperolok-olok. Ya. Salajengna jalmi anu teu suka kana basa Arab, alatan basa Arab teh jadi basa Al-Qur'an, tak ieu bisa ngabalukarkeun dirina mengpartina kayakinan yen Allah gaduh sifat kudroh sareng irodah. Tangtos tina ilmu. Ya, ieu tiasa nyandakna tiasa tina sifat naon bae. Lamun teh mah Allah Subhanahu wa taala ngajadikeun Al-Qur'an nganggo basa Arab oge jadi kitab keur sakumna manusia. Wayahna bangsa-bangsa non Arab kudu narima jeung narimakeun sabab ieu teh bagian tina kudrohna, bagian tina irodahna. Allah ngersakeun Allah gaduh irodah, Allah mikahoyong basa agama teh, basa kitab teh nyaeta bahasa Arab. Wayahna ieu mah, wayahna da ieu mah bagian tina kudroh Allah. Atanapi langkung antebna mah qada Allah. Allah parantos netepkeun yen Al-Qur'an nyaeta kitabna dilungsurkeun ka nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngangge basa Arab. Eta teh kodo anjeunna, putusan anjeunna nu teu tiasa digugat, nu teu tiasa dirobah. Sabab ieu mah irodah kudroh Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamun urang ayeuna teu narima basa Arab jadi bahasa urang, jadi bahasa urang Islam, aya masalah jeung kayakinanana. Oh. Nah atuh cenah Allah teh teu make bahasa Indonesia. Nah Allah teh atuh teu make bahasa Sunda. Lamun teh mah bahasa Sunda teh jadi bahasa kitab suci meureunnan. Kitu kieu jeung sajabana. Tong loba ngalamun, tong loba ngahayal. Leres urang teh kudu cinta kana bahasa Indung, kana bahasa Sunda, tapi ulah kabina-bina teuing. Tah engke kadituna teh bisa jadi jalmi nu ngomong kieu teh diakibatkeun ku ta'assub, ku akibat fanatik buta. Ta'assubna kaleulebihi. Teu kedah sentimen. Lamun teh mah Allah ngajantenkeun bahasa Arab jadi bahasa Al-Qur'an, jadi bahasa dinul Islam. Wayana da eta mah putusan ti
Allah Subhanahu wa taala. Lain putusan orang Arab lain. Tapi putusan di Allah Subhanahu wa taala. Tah nu ku Allah dimuliakeun teh naonna? Basana. Basa Arab dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nepikeun ka basa Al-Qur'an teh jadi basa resmi agama. Putusan anjeunna. Jadi nu diangkat teh basana. Kusabab diangkat basana jadi basa resmi, jadi basa formal, nya pasti nu makena bakal kaangkat darajatna gitu. Pasti. Iya. Ku Allah diangkat bahasa Arab sebagai bahasa resmi agama. Pasti kabawa harkat darajat orang Arab pasti. Nah, ulah sirik kan we. Datu sadaya orang Arab bisa maca Al-Qur'an atuh. Henteu. Aya pan sababaraha naon teh dina medsos nya aya naon teh lah hilap deui wawancara interview orang Arab ditanya agamana Islam dititah maca Al-Ikhlas teu bisa padahal orang Arab lain bohong ieu mah pamirsa memang teu loba ngan lain bohong artina teu sakabeh bangsa Arab bisa make bahasa Arab bisa maca tulisan Arab orang Sunda nya teu bisa maca tulisan Sunda geuningan kantos baheula lagi diajar tak keur SMP tapi da kiwari poho deui alat tentara dipake kana teu masalah gitu teu masalah da eta mah balik deui kana diri urang sewang-sewang. Salajengna ngadoa ku basa Arab teh lain kahayang urang lain ngadoa ku basa Arab teh lain kahayang urang. Sanes sok dina ayeuna kaji geura. Kaji ku urang, teuleuman ku urang. Dina rupa-rupa ibadah hampir sadayana aya basa Arab. Malah dina hadis teh geuningan yen saban amal anu teu dimimitian ku bismillah pegat tuh. Amalna manaon we? Nya, amalna manaon we? Teu bismillah heula pegat. Padahal bismillah teh bahasa Arabnya. Kenging di Indonesiakeun lah, kenging disundakeun riweuh atos we bismillah gitu. Nya, bismillah atas we. Bade angkat-angkatan bismillahi majreha wa mursaha. Bismillahirrahmanirrahim. Amalan naon bae nu teu dimimitian ku bismillah katolak ditolak pegat wayahna ieu mah iradah Allah Subhanahu wa taala. Salat oge pan diawitan ku Allahu Akbar teras wajib maca Al-Fatihah rukuna subhana rabbiyal azim sami Allahu liman hamidah subhana rabbiyal a'la rabbighfirli warhamni nya kenging di Indonesiakeun kariweuh-riweuh atas we ngangge bahasa Arab ibadah haji ibadah umroh sadayana ngangge bahasa Arab jadi wayahna jadi lamun urang ngomongkeun bukan orang Arab eta teh siga nu ngewa ka urang Arab gitu siga ngewa ku urang Arab jadi kedah hati-hati jadi sing yakin yen urang ngadoa lamun teh mah ngangge basa Arab eta teh bagian tina urang ngaestokeun iradah Allah Subhanahu wa taala. Da ieu mah kahoyong Allah. Da ieu mah iradah Allah. Sanes kahoyong urang Arab. Sanes kahoyong Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanes kahoyong para sahabatna al-khulafaur rasyidun sanes tapi ieu mah iradah Allah Subhanahu wa taala. Terus jadi ilmu ku ilmu tepan insyaallah jadi cinta. Eta catatan nu kaopat.
Catatan kalima nyaeta ieu teh seolah-olah mere isyarat yen nu ngomongna teu percaya kana sabagian sifat-sifat Allah, teu percaya kana sifat-sifat Allah, boh sabagian boh kabehanana. Jika nu teu percaya kana sifat-sifat Allah, ari percaya kana zat nama insyaallah, tapi iman kana zat nama tak ieu nu sok seueur gangguan teh, nu sok seueur nu ngaganggu teh nyaeta iman kana naon teh sifat-sifat Allah. Dan memang iman kana sifat-sifat Allah mah wah ieu mah kedah diajarna oge tahun-tahun. Oge sajabi teh eta kedah sering diskusi. Margi iman kana sifat-sifat Allah mah kalebet kana urusan anu memang naon teh dinamis. Luyu sareng naon kemampuan intelektual urang sadaya. Bukti nae komo langkung sering pependak sareng ulama, sareng intelektual, sareng ahli fikih, ahli akidah, tangtos dinamikana luar biasa. Tapi mun hoyong aman-aman bae tos weh iman kana sifat-sifat Allah. Nu pamungkas nyaeta nu tadi salaresna mah tos didugikeun yen anu ngungkarakeun ieu kalimah teh ta'assub ya, ta'assub teh fanatik kana bangsa jeung selerna. Dirina upami teh mah urang Indonesia bangga reusnya sanes bangga reus kana bahasa Indonesia. Oge lamun salaku urang Sunda reus kana bahasa Sunda. Lamun kaleulewihi mah eta jadi ta'assub. Lamun ta'assub biasa nama sok kumahanya. Jadi henteu netral deui. Jadi sok ngalibatkeun emosi lamun nyarios teh. Asna bahasa Sunda mah leuwih hade tibatan basa-basa nu sejenna eta teh pan emosional eta teh. Naon sababna? Sabab dirina teu diajar basa-basa sejenna. Cobi ayeuna lamun diajar basa-basa nu sejenna. Mangkaning cenah basa teh aya kana 6.500. Tah urang mah ulah mikiran naon wae basa nu 6.500 teh. Wihkeun deui we ka Allah Subhanahu wa taala. Yen Allah teh kawasa nyiptakeun urang nya tina hiji. Nya tina hiji coba. Nyaeta Nabi Adam alaihissalam. Terus Allah nyiptakeun jodona ti tulang igana. Min nafsin wahidah. Nya tina jiwa anu hiji nyaeta Adam alaihissalam. Tah tina hiji teh ngalahirkeun sababaraha turunan. Nepikeun ka beda warnana, beda buukna, beda dedeg pangadegna, nepikeun ka beda basana. Nu 6.500 teh sadayana karuhuna teh nyaeta Kangjeng Nabi Adam alaihissalam. Masya Allah, tabarakallah. Jadi pemirsa nu sami-sami miharap dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kirang langkung eta panginten catatan-catatan ti pribados ngeunaan fenomena anu kasaksen ku urang sewang-sewang utamina dina media sosial atanapi dina koran oge koran elektronik gitu. Ta ieu teh ungkara-ungkara anu nyilakakeun urang sadaya. Kurang-kurangna ilmu, kurang-kurangna naonnya wawasan gitu ku kurang-kurangna panempo anu seukeut urang teh bisa kabawa gitu. Bisa ngaestokeun, bisa nganyakeun, bisa ngabenerkeun padahal ieu teh runtah anu ngabahayakeun urang sadaya. Anu ngabahayakeun urang sadaya. Ku kituna sing waspada tinggal permana yen lamun urang hoyong salamet sakali deui urang ulah pegat sareng guru-guru urang. Eta kuncina. Pan ku Nabi ge tos dipasihan nasihat. Jadi al ulama warathatul anbiya. Sok sanaos aya nu cenah hadisna teu pati sahih keun we.
dan nu tetela mah ulama teh bener-bener anjeunna anu ngadugikeun pirang-pirang ayat-ayat Allah sareng hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam oge ngadugikeun nasihat-nasihat ulama anu parantos naon teh aya samemeh aranjeunna eta salafus sholih jalmi-jalmi anu soleh anu parantos aya ti heubeulna kitu tah dan umawi lamun urang alim sasar alim mengpar hayang salawasna lempeng nya ulah pegah ti ulama atuh salajengna kade saur Nabi getos di emutan aya istilah ruwaibidoh nyaeta jalma anu lain ahlina lain ulama lain ustad teu kungsi nyantri teu kungsi masantren tapi ujug-ujug hoyong siga ulama ari ulama mapan ngadugikeun teh aya referensina aya marojina aya rujukanana jelas itu salian ti gaduh hikmah teras oge gaduh naon deui gaduh karomah iya gaduh karomah ulama teh gaduh karomah jadi upami teh mah ayeuna nampi lain ti ulama lain ti ustad lain ti kiai nyata mah taroskeun ka ustad urang gaduh guru kedah gaduh guru salawasna taroskeun ka guru teh laras kitu pun guru abdi nampi ya beja mani viral kieu eusina teh kumaha laras teh sok tataros sok tatanya insyaallah da tatanya kanu ngarti teh teh bagian tidak ngamalkeun fasalu ahla dzikri ya tanya ku maraneh ahli dzikri ahli ilmu sangkan maraneh kabehanana salamet dunia sareng akhirat. Sakitu panginten pamirsa anu tiasa kasanggakeun dina danget nu ayeuna jadi sakali deui nya hati-hati sing waspada yen salaresna mah lamun dibahas tina kitab-kitab akidah mah aduh nya lamun ngangge rujukan-rujukan kitab akidah mah lamun aya jalmi ngomongna model tadi teh aduh aya nu nyebut kafir aya nu nyebut murtad aya nu nyebut wah rupa-rupa we itu ya mung da eta mah rujukan leres rujukan aya nama uwih deui ka diri urang sewang-sewang atuh muga-muga pimpinan urang tokoh-tokoh urang panutan urang tuturkeuneun urang mugi-mugi kapayun malah ulah salah pepeta ulah salah lengkah ulah salah kebijakan sing bener kitu ngarah urang teh ngeunah nuturkeunana tapi upami teu bener ngomongna teu bener asa teu make ayat teu make hadis teu make naon teh titincakan ti para ulama teu make papagod tangtos urang sadaya ge jadi bingung teu dituturkeun da pamimpin urang dituturkeun ngomongna kieu kawijakanana kieu kumaha nya tan umawi urang sadaya mugi sabar daria mayunan ieu kaayaan mugi-mugi pamimpin urang dipaparinan pituduh dipaparinan taufik hidayah ku Allah Subhanahu wa taala dugikeun ka urang teh tiasa nuturkeun boh sacara negara kenegaraan atanapi sacara agama ieu penting nya bagja temen lamun urang gaduh presiden gaduh gubernur gaduh wali kota bupati gaduh panglima tah tina pangkat darajatna teh leres-leres boh ucap boh lampahna teh bisa tuturkeun ku urang sadaya. Upami bisa dituturkeun pan ngeunah ngigelanana. Tapi lamun ngomongna teu ngeunah gariha kawijakan-kawijakananya kitu siga teu mihak ka umat tangtos. Teu dituturkeun kumaha, dituturkeun kumaha. Nya sabar we nu aya panginten. Sakitu pamirsa punten anu kasuhun bilih aya tutu selangkung ke panghalang bobok sapanon sareng sapakan mugi agung cukup lumur nada jembar pangampura cak sampeureun tunda alaeun dipungkas wae ku doa Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.